rasulillahi muga tetep utusan Allah sholat muga maparinan rahmat saha Allahu Gusti Allah alaihi ka Rasulullah wassalama sareng kasalamatan wassalatu sareng ari rahmatna Allah wassalamu sareng kasalamatan eta ala rasulillahi muga tetep utusan Allah sholat muga maparinan rahmat saha Allah Gusti Allah alaihi ka kanjeng Nabi ka Rasulullah wassalama sareng kasalamatan ieu teh wassalatu wassalam lamun itibar dina kalimahna teh disebut teh ieu teh jumlah ismiyah artosna jumlah ismiyah teh kalimat anu terdiri dina mubtada sareng khobar gitu. Dalam bahasa Arab artos teh begitu. Itu sebetulnya jumlah ismiyah. Jumlah teh ya dua, ya jumlah ismiyah, ya jumlah fi'liyah. Lamun jumlah fi'liyah mah jumlah kalimat anu terdiri dina fi'il sareng fa'il. Doroba, jaidun, doroba para prosedur saja itu tidak Amron kaki Umar. Nah, dia mah jumlah fi'liyah atasna kata kerja gitu. Itulah kata kerja lamun cek bahasa Indonesia nama jumlah fi'liyah. Kalimat anu nuduhkeun kana pagawean kata kerja. Lamun ieu mah jumlah ismiyah atasna kalimat khobari. Kalimat anu terdiri tina mubtada sareng khobar disebut teh jumlah khobariyah gitu nya. Tapi jumlah ismiyah cuman ieu teh lamun ceuk dina ilmu nahwu lamun ceuk dina ilmu bahasa Arab punten ieu teh jumlahna ieu wassalatu wassalamu ala rasulillah teh ieu teh disebutna teh khobariyatul abdon insya'iyatun maknan. Jadi kalimat berita padahal isi nama insya'iyah doa. Atas kalimatna kalimat informasi tapi isina adalah ngaduka. Ya. Jadi wassalatu wassalamu teh sami sareng Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dia pergi kurang kau dina. Nah, sedang baca sholawat itu tukir. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sesuai aja nyebutin gitu nya. Jangan keluar jangan. Simpan dulu. Jadi jangan dia tadi. Jadi itu disebut teh khobariyatul abdon insya'iyatun maknan. Kalimat na informasi khobariyah. Kalimah lafad na informasi eusina makna nama ngadu wassalatu wassalamu ala rasulillah teh sami sareng Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sami sareng anu kamari alhamdulillahi rabbil alamin. Tadi sami sareng ieu sami khobariyatul abdon insya'iyatun maknan. Lafad nama nya teh kalimat informasi khobariyah. Ari sadana puji eta tetep kagungan Gusti Allah gitu kan. Anu mangeradan sakabeh alam gitu. Kan informasi. Padahal si nama urang teh muji Ahmadullah. Abdi muji ka Gusti Allah. Kartosnya saya ge sami. Janten dia ditulisna ku musholli teh dengan musholli. Informasi dina lafadna pada amal insya'iyah dina manana atos nama insya'iyah teh ngadunga. Jadi isina wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam teh sami sareng Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah, cenah ayeuna parna setiap jami dina muqaddimah sok selalu dimimitian ku hamid basmalah hamdalah sholawat sareng salam.
Nah, mari kita margi nomor kahijina ieu adalah tugas atau nabi perintah di Allah Subhanahu wa taala. Jadi karena ayeuna dibacakeun Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad teh kita naon? Parentah. Sanu marentahna Gusti Allah. Aya dina Qur'anana teh. Mana na Qur'anna? Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima. Ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima. Nah, Allah teh ngabejakeun ka sakabeh manusia. Innallaha ya khobariyah atosna khobariyah teh kalimat informasi, kalimat berita. Allah telah beritakeun dina Al-Qur'an, innallaha sesungguhnya Allah wa malaikatahu sareng sapirang-pirang malaikatna Allah eta yusholluna 'alan nabi. Pada membacakan sholawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah beserta para malaikat membacakan sholawat kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kubar kisah itu, ya ayyuhalladzina amanu, wahai segenap orang-orang yang beriman, shollu, ini kalimat diramal, kalimat perintah. Shollu, maka berbaca sholawatlah engkau. Kasaha ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini perintah kalimat fil amar atau kalimat perintah berarti ya hukumna kumaha? Wajib, sunat. Nah, bisa wajib, bisa sunat. Mana cenah wajib baca sholawat? Anu hukumna wajib. Dina nalika tahiyat awal sareng tahiyat akhir. Wajib baca sholawat. Teu baca sholawat teu sah salatna kitu. Terusnya aya nu sunat. Mana nu sunat? Kapan saja urang membacakan sholawat itu sunat. Nah, berarti urang teh membaca sholawat teh ieu teh adalah parentah. Ketika urang ayeuna ngalaksanakeun baca sholawat berarti ibadah sabab ngalaksanakeun karena parentahan Gusti Allah. Naon cenah sababna pangna ayeuna urang kudu berbacakeun sholawat ka Kanjeng Nabi? Teu kudu nanyakeun naon sababna. Nah, sabab itu adalah perintah di Allah. Iya, jadi sering jadi perdebatan bagi para pendeta, orang-orang Nasrani. Nabi Muhammad itu sangat membutuhkan doa dari umatnya, makanya harus membaca sholawat. Wah, jadi ramai perdebatan. Itunya ciri bahwa Muhammad itu adalah orang yang sangat lemah karena dia masih membutuhkan doa dari umat. Lain hati Kanjeng Nabi membutuhkan doa didoakeun ku sakabeh umat manusia salah dunya sana. Ini adalah parentahan Gusti Allah. Mata dimimitian di ayat kalimat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Allah beserta para malaikat sekalipun membacakan sholawat kepada Kanjeng Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu, apalagi orang-orang yang beriman, Allah saja membacakan sholawat. Ya, komo orang sebagai orang yang beriman yang mengikuti karena ajaran Kanjeng Nabi. Itu piraku orang itu membacakan sholawat. Maka diperintah ku Allah, ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima. Wahai segenap jamaah-jamaah yang beriman, bersolawatlah engkau kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi teu kudu dipertanyakeun deui naon sababna cenah panglain Kanjeng Nabi betul baca sholawat segala rupa. Itu adalah perintah Allah. Yang namanya perintah Allah itu ja'al asli. Wa kullu ma ja'al asli la yus'alu an sababihi. Itu datangnya dari asal. Itu enggak asalnya dari Allah. Tidak perlu dipertanyakan lagi sebabnya. Kenapa harus membaca sholawat kepada baginda Rasulullah? Itu perintah Allah. Jangankan kita sebagai umat manusia, Allah sekalipun beserta para malaikat pun membacakan sholawat kepada baginda. Apalagi kita sebagai orang yang beriman. Maka dina urang macakeun kana ieu sholawat teh ibadah.
Nalika urang ayeuna membacakeun sholawat ieu adalah ibadah. Nah, terus ada jadi pertanyaan. Para sahabat naros ka Kanjeng Nabi teh, "Ya Rasulullah, harus apa seperti kumaha abdi kedah macakeun sholawat ka anjeun?" Gitu nya. Seperti kumaha abdi kedah macakeun sholawat ka anjeun? Diwalar ku Kanjeng Nabi teh, "Allahumma sholli ala Muhammad." Teu make sayyidina. Nah, ieu sakit perdebatan di Persis di Muhammadiyah. Ya Allah semua. Sur Kanjeng Nabi, engkau harus membacakan sholawat teh nyaeta Allahumma sholli ala Muhammad. Itu, ya. Nah, itu pakai sayyidina, pada itu pakai sayyidina. Nah, tergolongan ulama Persis, Wahabi, Muhammadiyah, dia pakai sayyidina karena mengikuti aturan perintah asal. Di asalna cik Nabi kieu, Allahumma sholli ala Muhammad. Akhirnya jangan dijadikan alasan kenapa orang NU harus pakai sayyidina. Sementara perintahnya, kabarnya di hadis ala kana Allahumma sholli ala Muhammad unggul. Itu mana cenah dalilna kata Nabi, naon cenah sababna. Di sisi lain Kanjeng Nabi pernah mengungkapkan deui dina hadis ana sayyidu waladi Adam. Nah, ana sayyidu waladi Adam. Kanjeng Nabi, aku ini adalah tuannya seluruh anak Adam. Tuan, jadi orang yang derajatnya paling tinggi. Nah, jadi alasanna orang NU pangna ayeuna dina maca sholawat make sayyidina ieu dalilna. Nah, konteks awal Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, di sisi lain Kanjeng Nabi jelaskan anak sayyidu waladi Adam. Itu aku ini adalah sayyidna tuannya sakabeh anak Adam. Maka ulama NU ieu namina teh dijamu. Nah, artina dijamu teh dikumpulkeun antara hadis ieu jeung hadis ieu. Jadi weh Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Atas teh itu segini perdebatan Sayyidina. Jadi orang Persis mah ningalina teh karena konteks awal. Da kieu. Ada orang NU ningalina sareng konteks awal saja, tapi karena hadis anu sanesna kieu. Ana sayyidu waladi Adam. Punaon cenah pangna ayeuna orang-orang NU sangat bersinergi harus pakai sayyidina. Karena kalau misalkan ayeuna teu pakai sayyidina teu sopan. Terus, kenapa Kanjeng Nabi di dia dikatakan Allahumma sholli ala Muhammad tidak pakai sayyidina? Iya untuk kapasitas pribadi. Jadi kakek pribadi mah cara pakai gelar kan? Terus tuh, so ayeuna lamun misalkan ayeuna nyarios secara kapribadi urang simpuring teh Kiai Haji Profesor Doktor Jenal Mutakin pisancan. Cik kira-kira kumaha cik jelema? Sombong amat jelema. Sombong amat. Sombong amat. Itu apa itu saya Profesor Doktor Kiai Haji Ahmad. Di mana? Di Saling. Itu apa? Ya profesi kieu ke Profesor Doktor tukang tebok. Profesor. Leres tuh. Jadi untuk kapasitas pribadi itu tidak memakai gelar. Tapi lamun Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ieu kapasitas dari hamba ka Gusti ka Kanjeng Nabi. Tah ieu secara etika. Ngahormat. Ya. Memang Kanjeng Nabi dina sisi lain dina wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Itu mengungkapkan bahwa Kanjeng Nabi teh posisina memang tawadu, rendah diri. Gitu. Tapi disebutkan abduhu wa rasuluhu, hamba Allah. Gitu. Kanjeng Nabi paling teu hoyong lamun saumpamana diajen-ajen ku batur. Itu secara pribadi memang ulah jelema hanya dihargaan ku batur. Teu meunang. Ya contoh di Kanjeng Rasul. Gitu bahwa
Kanjeng Nabi menunjukkan bahwa kenapa Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi tidak mau bahwa Kanjeng Nabi diagung-agung, di dewa-dewa, kubatur. Ya. Kenapa? Karena ketawaduan Rasulullah. Gitu. Tapi ayeuna urang sebagai umatnya lain ngadewa-dewa Kanjeng Nabi, tapi ini adalah merupakan penghargaan. Atuh tong browning ayeuna ka Kanjeng Nabi ka kolot urang oge. Ya. Sok ayeuna manggilna sabapak kos. Kos. Minta kudu deui kira-kira ngomong ka bapak gitu. Kempret. Terus bagus. Kos kudu. Cek bapak teh, sia kira stres aja. Kain gitu. Ya. Tuh boleh ka Kanjeng Nabi ka kuat sorangan lagu nyebutkeun ngaran teu make gelar kumaha kira-kira. Ya. Sopan teu. Teu sopan. Memang si bapak mau dihargaan ku jelema, tapi urang salaku anak piraku teu ngahargaan ka bapak. Puguh-puguh kos goblok teh. Gimana teh? Kira sudah adalah kakak kolot. Itunya meskipun tidak mau dihargaan, tetap urang kudu ngahargaan. Katos, itu alasannya kenapa harus pakai Sayyidina. Justru dijadikan perdebatan. Perdebatan di antara golongan NU, golongan Muhammadiyah, golongan Persis. Golongan Muhammadiyah, Persis jeung Wahabi tinggalnya karena konteks awal, tidak pernah melihat ini. Nomor kedua itu pernah tinggal situasi dan kondisi. Gitu. Ya untuk kapasitas pribadi individu, Kanjeng Nabi tidak mau dihargai. Tidak mau didewa-dewa. Tidak mau disanjung-sanjung, gitu Pak. Kan urang salaku umat, tapi aku urang ayeuna teh sopan ka Kanjeng Nabi nyebut ngaran. Muhammad. Presiden lagi ngaruman Bapak. So kayak ka presiden datang Jokowi, "Hei Jokowi, di mana Jokowi?" Amak si Jokowi teh berenang, "Sia kayak cenah teh presiden." Nah itu ada tata krama. Bahkan ada pada tata krama teh saking ulangna nyebutkeun ngaran gitu nya. Sehingga kadang-kadang gitu jalma tara pernah nyebutkeun ngaran tapi kadang-kadang nyebutkeun lembur. Tuan Syekh Abdul Qadir Az-Zailani, Zailan itu teh ngaran lembur. Di mana Mas Santren teh di kersana sancang. Teu kudu disebutkeun deui jena, teu kudu da apaleun. Kersana sancang, oh berarti ajengan jena. Kresek. Ya disebutkeun teu ngaranna. Sajengan keresek teu disebutkeun ngaranna. Itu saking ku ta'adubna. Gitu saking ku ta'adubna urang rasa hormatna ka saha? Kanu jadi jalma anu dianggap kurang mulia gitu. Pengersati mana saya kata? Oh, pengersati Saning. Oh, masalah. Ketika nanyakeun pengersati Saning, oh Pak Ahmad. Tahu sababna jelema pada apa? Pak Ahmad tukang temo gitu kan. Langsung gitu. Ya, jadi namina jenenganana lagi diungkapkeun. Saking ku ta'adubna eta keur pangkat urang. Gitu. Meskipun ayeuna Kanjeng Nabi tidak mau didewa-dewa. Orang masa balik dapat lamun teu dipake gelaran teh edan kehet geus kitu nyokain. Ah, seperti itu, Pak. Nyokain. Gitu. Ketika jalma ayeuna anu katinggalin hayang di dewa-dewa tah itu ciri jelema teh eta naon gumedek gitu, hayang dihargaan disebut teh lamun dina kitab Ayatul Azkiyah irtifa. Kanjeng Nabi jauh tidak sifat Kanjeng Nabi tertawan asyidaul haya tidak orang yang sangat merendahkan anak itu. Tapi urang salaku umatna henteu salah lamun saumpamana ayeuna mengagungkan ka Kanjeng Nabi. Di mana cenah dalilna? Di dieu ana sayyidu waladi Adam. Jadi ketika ulama NU mah digabung Allahumma sholli ala Muhammad sareng ana sayyidu waladi Adam dijamu. Jadi konteks teh Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kartosnya. Itu harus paham, non lagi kadang-kadang jadi perdebatan rame. Ada harus paham karena ilmu oh beras. Yo keringanan gitu nya.
kan teu sopan urang lamun misalkan ayeuna teu make gelar. Ya, sangat teu sopan. Kapungkur aya rencangan simkuring keur di Pulau Sari. Wah, mainan teguh berpegang teguh bahwa kanjeng Nabi itu tidak boleh dewa-dewa. Matak tidak sholawat lagi. Allahumma sholli ala Muhammad dipakai Sayyidina kecipuran kieu. Ari ente baheula masantren di mana? Di Pulau saha guru ente Pak Ateng cik aya lamun ente ngomong ka kakak ajengan Ateng coba mah teng ka mana-mana ge seuri bangkulana. Teng enggak gimana ieu teng. Cik kira-kira sopan. Guru urang teu hayang dihargaan kan urang kudu ngahargaan. Nah sababna adab. Itu. Sehingga aya keterangan dina ta'lim ta'alim gitunya layak kuru bil maksiati walakin yakuru bitarkil ada. Seseorang itu mual kufur kusabab maksiat. Tapi seseorang bakal jadi kufur kusabab meninggalkeun adab-adaban. Gitu. Katakan kanjeng Nabi teh misi utamana teh revolusi akhlak. Misi kanjeng Nabi teh revolusi akhlak. Innama bu'istu li utamima makarimal akhlak. Nah, mata kanjeng Nabi dicontohan. Gitu. Direvolusi gitu. Ketika orang-orang ingin dihargaan, kanjeng Nabi mah tidak mau dihargaan. Gitu. Nah, sababna kena revolusi supaya ayeuna akhlak-akhlak jahiliyah anu baheula supaya naon supaya ningali kada tindak tanduk ahwaliyah kanjeng Nabi anu sehingga mana merasa terkagum. Nah sababna sabab kanjeng Nabi rek membawa satu ajaran yang sangat benar. Naon yudhirahu ala dini kulli agama Islam. Itu kangaranan ayeuna rek membawa misi anu kacida benerna maka kanjeng Nabi kudu bersifat benar. Mata kanjeng Nabi tujuh zaman urang kali kene geus terkenal ku seluruh orang Arab di ngaranan al-Nabi. Artinya orang anu terpercaya. Di budak kene disebut wah si eta mah jelema jujur coba salah kitu. Gelarna teh al-amin wah si jujur sia teh. Si bener. Nah sabab kanjeng Nabi rek mawa ajaran anu hak. Lamun sok pamana ayeuna kanjeng Nabi rek mawa ajaran anu hak di bawah ku jalma anu teu bener, teu bener. Katos. Urang rek bawa ajaran anu hak tapi ku urang di bawah teu bener. Nepi ka dieu moal bener. Cik jelema ge moal percaya. Wah, ku cuma bawa ajaran kitu jelema. Kitu pasti hujat. Laras teu. Oh, enak ieu lah. Urang dakwah bari mabok. Astagfirullah. Kira-kira kumaha cik jelema? Balik sudah wah beri mabuknya erek bawa ajaran anu bener dibawa ku jelema teu bener kan itu mah bener ajaran anu bener kudu dibawa ku saha ku jelema anu bener pasti kan itu bakal bener gitu. Maka di dalam iman benar-benar dijaga kemurniannya keasliannya ajaran tidak boleh dicampur adukan dengan batil tidak boleh dicampur adukan dengan hak. Jadinya tuluy ayeuna urang sebagai jamaah anak kudu bener naon sababna sabab urang erek mawa ajaran anu bener erek terus teh percaya ulah ieu ngomong urang aneh cenah ulah naon ulah musyrik kudu daek tahajud ari pagawean mau wajibat coba kira-kira na dipercaya moal sia cenah ngomong ulah musyrik ari pagawean mau wajibat leres teh sia cenah kudu tahajud ari subuh ge sia kaberangan wae so gitu. Jadi iya tah hikmahna teh urang kudu bener teh intinya ngan seseorang moal pernah mengalami anu ngaranna bener lamun hatena teu bener naon sababna sabab perilaku seseorang datangna sumberna dina hate maka kudu dibebenah teh anu paling pertama adalah hati bersihkeun hate urang tina naon tina penyakit naon cenah penyakitna anu aya dina hate hiji musyrik kata penyakit hati eta teh penyakit anu sangat kronis naon cenah disebutkeun kronis da mulai bisa bubaran coba we nama datang ke rumah sakit asal sadikin udah onjang naon karaos hati jago naon itu kita anu aya musyrik atuh malah cepet kali lain obatan kira-kira dokter bisa ngubaran ya mau bisa ngubaran gitu. Ya, penyakit hati itu yang paling pertama.
Sabab ayeuna si jalma moal bener, mawa ajaran anu bener, lamun saupamana hatena teu bener. Maka bersihkeun heula hatena, tina naon, tina panyakit. Naon panyakit anu aya dina hate nu kronis? Musyrik. Atas paep, kunaon purinitan wae paep teh? Nyeri teu? Punten paep da naon teh teu patos sae kadelehna gitu. Tong dihajakeun panyakit teh. So, konsentrasi. Dia supaya harus dibongkar gitu ya. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Nah, cenah beut konteksna Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad aya dia wassalatu wassalamu ala Rasulillah gitu. Ternyata sami-sami wae bentukna sholawat rupi-rupi. Tah, ieu awalna sholawat Allahumma sholli ala Muhammad. Terus ayeuna urang NU disebutkeun Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tuluy deui seueur di cenah sholawat teh. Aya sholawat kamilah Allahumma sholli sholatan kamilah wa sallim salaman taman. Ya, aya deui sholawat. Naon sholawat? Sholawat pati, sholawat terus, sholawat anwar. Allahumma sholli ala nuril anwar wa sidra sholawat yaqil ajal. Kumaha cenah eta sholawat berbagai macam gitu. Kumaha cenah hukumna? Intina mah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sakitu. Da urang ayeuna ngalaksanakeun macakeun Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, urang niat ibadah jadi ibadah. Paling pendek urang macakeun Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, tapi urang niatna ikhlas karena Allah, diganjar ku Allah. Gitu. Cenah aya leuwih pede deui cenah maca sholawat teh. Aya sholawat naon? Sholawat pati, sholawat mama teu jadi masalah, cuma anu jadi patokan yang namanya ibadah, ieu tetep niatna kadah ibadah, niatna ikhlas. Niatna ikhlas karena Allah, jadi karena ibadah. Tapi lamun saupamana ayeuna urang maca sholawat niatna tujuanna geus lain ibadah, geus naon, geus dicampuradukeun jeung gordu dunya, itu ngaranna musyrik khafi. Seperti mana contohna ieu? Jah kusi loba baca sholawat kamilah 4444 keur naon? Ngarah ka bayar hutang. Nah, sok aya ngarah gampang rezeki. Atas. Tah ketika ayeuna urang ngalaksanakeun ibadah, geus dikaitkeun jeung naon? Jeung gordu dunya, itu ngaranna musyrik. Nah, tiba-tiba disebutkan musyrik, iya ada musyrik. Teh ngarejeunkeun. Ieu sholawat. Ya, ada baca sholawat teh ibadah. Ada ibadah teh kudu ka Gusti Allah. Ka Allah hungkul. Nah, ka Allah. Jadi ketika urang berbacakeun sholawatna teh semata-mata karena Allah, direjeungkeun jeung naon? Mayar hutang. Gitu. Ya, berarti ya saya dua tujuan. Ya ibadah unggul ka Allah nya keur mayar hutang ongkoh tah ngaranna anu direjeungkeun ieu ngaranna musyrik. Ngan kusabab ayeuna samar nyebutna dina ibadah ngaranna musyrik khafi. Katas teh. Jadi kaya Allah ari ka ngaranna ibadah ka unggul aya kami. So, dapati hadis serius iya karena aku dua iya karena stain wungkul ka anjeun abi ibadah, wungkul ka anjeun nyebut pertulungan. Ari ieu direjeungkeun jeung bayar hutang. Ieu logikana ieu. Torojo aya awewe, pulis si awewe teh. Waduh. Kaluaran SMA. Bogoh ka Pak Ahmad. Pak Ahmad teh panah urang da ieu geus surga hijau ieu awewe geulis. Sedengkeun ari Pak Ahmad teh loba hartana. Wah, lupa-lupa bro. Dipantok ngaya di tengah iman. Pasti Pak Ahmad bakal penuh pertanyaan. Ieu teh awewe teh bobogohan harta. Oh. Laras teh. Bakal aya pertanyaan kitu moal. Cik lamun sakira-kira bobogohan hartana, daek moal urang.
Oh, apa? Padahal kan, sia tambah hayang baik teh digalikan harta, lain digalikan urang. Ya. Ari hayang urang naon? Kaya teh anu bogoh teh ka urang, lain kana harta urang. Paduli urang miskin oge gitu. Itu bener cinta sejati, leres teu. Lamun misalkan ayeuna urang geus ningali kana harta, berarti lain cinta sejati tah. Berarti begitu naon ngaranna? Cinta palsu. Tah ketika ayeuna jalma nu ngalaksanakeun ibadah ka Gusti Allah, bari bebarengan jeung wayah hutang, ninggalna teh cinta teh palsu. Anjing gaek sok teh baca sholawat karena hayang wayah hutang mah we ka kamina gitu. Ngerti enggak, Den? Paman ngatos deh. Kan nalika jalma aya nu ngalaksanakeun maca sholawat, tapi dibarengan jeung pamaksudan jeung tujuan lain karena Allah, maka ieu ngaranna teh musyrik kafir. Sabab ieu geus ngalanggar kana ketentuan. Nah, kana ngalanggar ketentuan pacek Allah tadi, ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima. Shollu teh fi'il amal, itu ibadah. Ketika orang yang macakeun sholawat niatna karena Allah, diganyar ku Allah sabab jadi ibadah. Tapi lamun aya geus direjeungkeun dina masalah urusan sholawat, jeung masalah urusan dunia, itu geus lain ibadah. Geus terkontaminasi, geus kacampuran naon urusan dunia. Atas kade dina masalah urusan ibadah teh ieu teh disebutkeun teh deui wasilah. Nah, balik alaihi wasilah. Naon cenah wasilah teh? Wasilah teh hiji jalan, cara. Cara keur naon? Cara keur ngadeukeutkeun diri ka Allah. Cara keur ngadeukeutkeun diri ka Allah itu wasilah. Mana di antara cara keur ngadeukeutkeun diri ka Allah teh? Ku maca sholawat, tekan Nabi. Gitu. Ku baca zikir, ku maca Quran, ku sholat, ku tahajud, ku sedekah, itu wasilah. Jadi wasilah itu ibadah. Gitu. Nah, cenah urang ayeuna merlukeun wasilah, kitu nya. Merlukeun wasilah urang teu ngadeukeutkeun diri ka Allah. Pacenah urang aya kahayang, bener aya kahayang. Nah, anu paling pertama urang teu ngadeukeutkeun diri wawuhna heula urang ka Allah. Apa tuh PDKT? Si Pak Ahmad baheula sampe mengucapkeun ka pamajikan I love you. Cik kumaha heula? Kenalan heula teu? Urang teu buku teu wau-wau. Urang buku anjeun. Cik kira-kira kumaha? Bacik awal teh. Moal kitu kita nak rasa cetet. Leres teu? Pasti kana kitu. Jadi wasilah teh satu jalan untuk mendekatkan diri ka Allah. Gitu. Terus kumaha cenah lamun misalkan urang kaina mau makom, dina doa. Eta mah kudu segala kahayang urang mah udhuni astajib lakum. Katos bagus baheula bener sampai ayeuna mengucapkeun I love you teh bener pada PDKT heula nya. Tah geus PDKT ngerek ke ngomong urang teh. Oh neng I love you neng. Ya, naon sa diterima teu diterima, naon sababna pan geus PDKT. Ieu maksudna pang disalurkeun ka dieu teh ngalah ka harti. Ya. Lamun urang ayeuna PDKT henteu langsung mental seumpamana. Dianggap teh naon maneh teu buku ngomong gitu. Ya, gitu kan pasti bakal penuh pertanyaan. Sambil acan geus dicapkeun I love you. Terus deh, paman ke atas, gitu ya. Jadi atuh kembali dari kan awal. Nah, sabab berapa ngaku suami pengarang di kitab membacakan wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Iya teh ternyata ngelaksanakeun ibadah parentah Gusti Allah. Itu berarti ketika nalika ngucapkeun wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, oh iya teh keur macakeun salat. Oh. Nah, itu harus pergi kurang kauninya dina masalah urusan pembacaan sholawat syukur. Tidak kita berjanji sami. Kita berjanji. Abtadiul imla bismidatil aliyah. Nah, eta mah maca sholawat teh panjang eta mah. Naon sababna diterangkeun heula ti awal perjalanan Rasul gitu.
Padahal ujung-ujung nama ieu tah natijah nama kesimpulanana Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Itu. Nah, cenah beut urang kudu macakeun sholawat diparentah ku Gusti Allah. Naon tujuanana urang maca sholawat hayang kenging ridho Gusti. Sebab nalika jalma macakeun sholawat gitunya dina sapalena keterangan maka eta si jalma teh nalika macakeun sholawat bari niatna karena Allah lain hayang bayar utang kete ruhna teh dongkap ka Rasulullah ruh urang teh dongkap ka Rasulullah mata dina maca sholawat kudu bener teh teh eta mah berenang tidak datang ka Rasulullah lagi kieu cang-cangan naon ente baca gitu bener. Tapi lawan baca orang benar Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dongkap ka Rasulullah. Ruh urang teh. Itu ketika ayeuna dongkap ka Rasulullah, kemudian Rasul ayeuna menyatakan bahwa benar anjeun teh ngalaksanakeun ibadah membaca sholawat ka kami, maka ku Allah bakal dipaparinan jaminan eta si jalma bakal kenging syafaatul uzma di yaumil qiyamah. Apa itu syafaatul uzma? Syafaatul uzma itu adalah pertulungan dina poe kiamah anu mana moal aya jalma nu moal mere pertulungan kecuali Gusti Allah Subhanahu wa taala melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina nalika yaumul ba'ats, apa yaumul ba'ats? Yaumul ba'ats nalika manusia ayeuna dihudangkeun dina alam pakuburanana ya sakabeh jalma dikuburkeun di arah mahsyar ieu jalma teu puguh keputusan duka sabaraha puluh ribu tahun diudag-udag ku seueur neraka bari daya keputusan akhirna sakabeh jalma sepakat untuk menemui Nabi Adam Nabi Adam diterangkan Nabi Adam jadi seberapa tahun tak melihat Nabi Adam tepung jeung Nabi Adam teh wahai Nabi Adam abdi bere syafaat Nabi Adam Gusti kuat cenah abdi dikejar-kejar sieun neraka kumaha cek Nabi Adam boro-boro ente cenah kudu syafaatan nah cenah Nabi Adam geus ayeuna moal bisa syafaatan kurang sabab Nabi Adam boga hiji dosa anu cek manehanana dianggap dosa belum pernah ditobatkan terus kalanggar kana aturan Allah naon wala taqrabu hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin. Kanjeng Nabi Adam pernah ngalah hiji buah anu ku Allah dilarang gitu. Nah datang deui cenah tah si kabeh jalma teh teu sabaraha triliun cenah mah beuneu aja ke zaman Nabi Adam dikumpulkeun kabeh wih Nabi Musa Nabi Musa cek Nabi Musa itu buru-buru ente aing oleh syafaatan dan kami oleh eueuh teu soal atuh ningali kondisi model kitu kan kurang mah kabayang gitu samsarana engke anu bakal terjadi jelema budak-budak kusir neraka anu balek taban oh gitu mulai lah jelema teh rupa ka ditu Usai nama sekarang urat yang kaki Nabi Ibrahim, kaki Nabi Ibrahim. Dari seberapa tahun kita yang kaki Nabi Ibrahim, kau beri hasil mana dengan tahu? Di mana cicing nama mana? Nanti kersakan tu Allah teh panggil je Nabi Ibrahim. Tapi manusia naros kita kaki Nabi Ibrahim. Wahai Nabi Ibrahim, berilah syafaat terhadap kami ya Nabi Ibrahim. Cuma sekali Nabi Ibrahim. Beri pakai syafaatan gitu bring ke Nabi Musa ke Nabi Isa lupa ke Nabi Isa ting seberapa ribu tahun yang Nabi Isa terus capek tapi dengan Nabi Isa datang ke Nabi Isa wahai Nabi Isa berilah aku syafaat Nabi Isa aku sudah tidak kuat menahan kondisi seperti ini wahai Nabi Isa masuk Nabi Isa beri itu bisa syafaatan. Kenapa Nabi Isa tidak bisa memberikan syafaat? Aku kira-kira kemarin punya syafaat lah. Bila maka baik aku pangeran aku. Gitu.
Akhirnya orang terakhir yang dipinta syafaat itu adalah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Baru kanjeng Nabi sujud kepada Allah, ya Allah berilah syafaat untuk kaumku ya Allah. Nah setelah itu maka kata Gusti Allah, silahkan engkau berikan syafaat kepada seluruh kaum-kaummu. Akhirnya eta neraka kanjeng Nabi diudak lumpat sieun ka Nabi Muhammad. Bagaimana bentuk syafaatul uzma pada waktu itu kanjeng Nabi Muhammad? Ternyata seluruh umat manusia pada waktu itu ditetapkan, yaitu dihisab. Nah, kan dihisab ditetapkan. Sama saya kanjeng Nabi bisa, saya hisab mati kanjeng Nabi Muhammad mah kabeh tidak puguh, teu puguh kondisi jeung posisina. Anu dipikeun seueur jelema anu frustasi. Tapi kan jalan ditakir Gusti atuh lamun sakirana kuring rek bisa asup ka neraka buru-buru asup ka neraka. Tapi kan jalan ditakir itu saking frustasi. Nah sababna tidak ada keputusan. Begitu kanjeng Nabi ayeuna ngadoa ka kanjeng Nabi ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, barulah jalmi pada waktu harita dihisab ada keputusan. Sakabeh umat dipapai saha nu mimiti ayeuna dihisab. Nu mimiti dihisab umat kanjeng Nabi Muhammad. Baru dihisab. Padahal wah dulunya ribuan tahun jadi gila ya urang kiraha itu. Bari hayang udud bener. Aya udud di mana ada udud itu? Ah cenah pamat rek makawe cenah bako. Mah pamat ada bisa. Leres. Nah, ieu bentuk syafaatul uzma. Akhirna sadayana manusia dihisab. Anu merenang asup ka surga panggeulana asup ka surga umat kanjeng Nabi Muhammad. Anu panggeulana asup kana neraka asup kana neraka umat kanjeng Nabi Muhammad. Jika kok cenah ala kadar kitu geuning bisa eta teh syafaat umat kanjeng Nabi ala kadar aya dihisab hukum. Kanjeng Nabi Muhammad sangat bertanggung jawab ka umat. Mana ada di antawis ayeuna anu kalebetkeun kana sapatu umat kanjeng Nabi Muhammad. Tah dina sanalika kabeh umat kanjeng Nabi Muhammad geus diasupkeun ka surga sawareh kana neraka sawareh kanjeng Nabi teu cicing hancur kana sieun neraka. Diteangan umatna kanjeng Nabi. Teangan iman anu aya dina hatena sagede pulau buah. Maneh aya sagede pulau buah da kejaran beuteung panas pan neraka ge. Iya we lupa. Tah iman maneh aya cenah sagede pulau buah taekun ka surga. Ah aya maneh sagede pulau buah taekun ka surga. Ah aya pulau buah taekun ka surga gitu. Tah geus beak aya iman sagede pulau buah. Neangan deui kanjeng Nabi Muhammad teh anu sagede sigi korma. Leutik pisan di mana teh? Maneh sagede sigi korma aya tadi mana tah taekun ka surga. Tapi maneh sagede kana gimana ieu? Sagede sigi korma taekun ka surga. Maneh aya keneh. Papai sadayana. Itu syafatul uzma. Beak teh iman anu sagede sigi korma. Diteangan deui ku kanjeng Nabi umat kanjeng Nabi. Iman anu sagede zarah sagede kieu tah. Nempel saeutik pada cara ngacai cenah teh teh iman teh. Leutik taekeun ka surga, taekeun ka surga, taekeun ka surga. Kecuali orang mukmin anu ngakukeun mukmin tapi dina hatena aya musyrik. Nah, ieu mah teu bisa. Nah, sebab dapatna kanjeng Nabi Muhammad tidak bisa memberikan pertolongan kepada orang-orang yang musyrik. Sabab jelema nu musyrik mah eueuh iman. Katos teh. Sabab jelema musyrik mah eueuh iman. Kan itu mobian. Ngaranna ge musyrik. Gitu. Jadi eueuh imanan bae. Katos. Jadi posisi jalma musyrik jeung jalma kafir teh keneh jeung kehed gitu. Dina statusna mah keneh jeung kehed sarua. Gitu-gitu keneh. Nah cenah kan getor ibadahna mah ceuk urang getor ibadahna. Tapi da ceuk Allah mah teu diaku ibadah. Berarti ala kadar status pengakuan diri unggul berdampak orang sebagai orang mukmin dan getor ibadah. Nah, kan terakhir malu apa Gusti Allah. Meskipun aya getor ibadahna, ari hatena musyrik. Parah lupa hati musyrik mah. Iman. Maka kanjeng Nabi tidak bisa memberikan syafaat kepada orang-orang yang musyrik. Kata,
waktu diangkat-angkat ke surga jadi urang teu wae. Ieu na pareuh mah teh. Da eueuh imanan. Maka surah Allah dan Al-Qur'an dicarioskeun bahwa orang yang akan selamat di akhirat itu adalah alladzina amanu wa lam yalbisu imanuhum bidzulmin. Ini dijelaskan oleh Allah teh imanuhum bidzulmin. Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Orang-orang yang beriman, walam yalbisu imanuhum anu teu dibarengan, anu dicampuran di imana jama-jama iman teh bidulmin dicampuran umus ri ulaika lahumul amnu. Nah, orang yang beriman itu akan selamat di akhirat. Sarajan sagede kitu. Leutik imana teh saeutik bisa, tapi teu dicampuran ku musyrik. Aya kan nyai-nyaian beunang teh di dunya teh ngaji tara beunang. Gitu. Pagawe teh aya we nembok beunang gitu. Punten lambat. Pagawe teh aya we nembok ngaji tara beunang gitu. Jadi aya iman teh kan salah saeutik gitu. Ya. Nah, jadi masih kena untung. Aya sagede sieun, sagede kieu tah, sagede sigi sapi. Masih kena untung aya imana sagede sigi korma. Masih kena untung aya imana sagede plok buah. Ari musyrik geus eueuh imanan. Maka Kanjeng Nabi tidak bisa memberikan syafaat kepada orang-orang yang musyrik dan sababna sabab teu aya iman. Annahu may yusyrik billah faqad haramallahu alaihil jannah. Sesungguhnya bahwa orang-orang yang musyrik kepada Allah maka mereka itu haram untuk masuk surga. Wa ma'wahun nar. Tempat tinggal jalma-jalma musyrik itu dinasirkeun wa ma'al dzalimin min ansor. Orang yang musyrik itu tidak akan pernah diberikan pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tong saeda musik teh musik leutik masih ada kieu tah. La yadkhuluna jannata liman kana fi qalbi walau kana misqala dzarrah al-kibriya. Ya hadis Nabi. La yadkhuluna jannata liman kana fi qalbi walau kana misqala dzarrah al-kibriya. Moal pernah diasupkeun ku Allah ka surgana Allah lamun saupamana dina hatena aya sagede sigi sasawi al-kibriya teh takabur. Atuh lamun kitu mah takabur teh kalebet kana musyrik keneh laras. Ieu kaasup kana syirkul asghar. Musyrik anu leutik pisan. Kibriya. Jadi kada urang nya kudu rada hati-hati ya. Sabab saeutik dina hate aya takabur, gitu aya ria, aya ujub bisa jawabna tetep haram asup ka surgana Gusti Allah. Kalau bagaimana? Nah, maka ini orang kudu selalu mengintrospeksi diri tentang keadaan diri orang. Nah, diri orang teh aya sifat nu kieu teu. Ari kadang-kadang lamun ku batur mah katilai kadang-kadang lamun ku diri mah katilai nya. Mah katilai ku diri. Tapi orang selalu muhasabah gitu. Nah, sababna tapi kadang-kadang dina hate sok aya pengakuan. Nah, pembicaraan urang teh, nah sikap urang teh, nah kalakuan urang teh aya keterkaitan jeung makhluk seperti nanti nah aya kapuji ku makhluk, nah aya takabur, aya dikasih ku makhluk. Itu harus selalu urang dijantenkeun introspeksi. Nah, sababna saeutik oge ieu moal diasupkeun ku Allah kastur. Atas Islam ayu gitu tinggal ngobrol masalah lain. Aduh. Ya, begini dia. Musyrik teh yakilu ya, hiji musyrik jali. Jelas ya musyrikna seperti urang cak percaya kana kaboa. Jelas ya musyrik kan? Nomor kaduana aya musyrik khofi. Anu garita musyrik khofi mah kagabungkeun urang ayeuna sholawat ka Allah sareng aya bayar utang. Nomor katiluna syirkul asghar. Musyrik leutik. Teh anu paling samar ieu. Naon? Loba musyrik leutik mah ujub, riya, takabur, hayang kapuji ku batur, hayang dihargaan ku batur. Pokona malah aya rasa tinggi we saupamana, eueuh rasa tawadu teh kana syirkul asghar. Sagede kieu
aya dina hate urang haram sia asup surga teh geus Rasul. Lah ya dulu ngajar nata liman kana bi qalbi walau kana miskola dzarrah alkim lihat lagi hadis ieu. Ya dulu nazan nata walau miskola dzarrah alkim ya kabur alkim ya. Nah, acara kesimpulan dibahas masalah ieu sabab ieu pakai setan. Karena kurang diterangkan masa urusan isim jimat kabuat terus bisa jawabannya apanya mau jenal ayeuna nama gitu baheula mah di jenal tasbih kabuat tah itu nama apanya yakin orang kana kabuat itu karena musyrik jali. Maka mana ayeuna lamun saupamana urang ngagabungkeun ngalejeungkeun kana masalah urusan ibadah direjeungkeun jeung masalah urusan dunia ieu ngaranna musyrik kafir. Apa? Iya teu apa mah. Pagawean sapopoe anu nempel dina hate. Asa aing asa aing pangkasepna, asa aing pangjagona, asa aing pang segala rupana. Ieu geuninganan haram masuk ka surga tau ge. Saraja teh segede ieu. Ieu hate. Allahu Akbar. Terus. Nah, makanya solusinya adalah tobat ka Gusti Allah. Wasilah urang dilobakeun pikir Ismul Azam, mudah-mudahan sakabeh penyakit anu aya dina hati urang ku Allah dibersih. Amin. Jadi teu cukup ku ala kadar urang zikir hungkul tapi terus kudu muhasabah. Apa muhasabah? Introspeksi diri, rasakeun ku sorangan. Oh, introspeksi. Ari aya geus bener teh ngomong teh, ari aya teh ngomong aya ka gitu. Kan kudu hayo we kitu. Sabab dari iman bukan melihat orang tapi melihat diri. Terus, ini perjalanan dalam iman itu lain ningali ka batur, lain ningali kesalahan batur, tapi mengintrospeksi diri seorang. Sekiranya dina hati orang masih kena penyakit, tuluy kurang daun diubaran, diistighfaran, diistighfaran. Nah, kala mun saupamana urang geus bener-bener zikirna, geus loba zikirna, kere karasa dina hate ketika urang ayeuna nyarita bersikap seperti ayeuna takabur jeung sajabana, aya nu ngabeja dina hate. Jadi aya rasa gitu. Berarti salah urang. Oh, berarti salah istighfaran diri. Itulah pagawean daun iman berarti itu istighfar. Jadi nacra ieu beut aya di sakabeh jalan, aya di sakabeh jalan. Apunten tuh kasih simpuri pada ngomong tidak ngalaman, gitu. Pada simpuri ngomong tidak pernah ngalaman, nggak kerja rasa gitu. Jadi ketika ayana urang dina penampilan, dina caritaan, dina segala rupa, aya we sopamina dina hate. Aya perasaan berarti. Jadi aya kesadaran dina diri. Jadi gitu. Ngan lamun sopamina urang teu sadar eta teu bahagia. Gitu. Nah sababna geuninganan jaminan ti Allah ketika dina hati urang tidak bisa menghilangkan penyakit seperti ieu haram asup ka surgana Gusti Allah. Atas banget. Di papat untuk nasi teh biasa we urang mah teu kudu bae ka 3.000 batu karena halus lah sia. Kati amat kudu tawadu we urang mah nasi. Tawadu we urang teh nasi. Rendah hati, aduh, Muhammad alun, sama kuring pada sakit itu tawadu Muhammad karena, jadi kudu tawadu rendah gitu. Tak gitunya, itu udah geus layu. Mudah-mudahan sih aya manfaat aja, gitu. Tak gitu di atas bisna, saya naon bahasan sholawat, ya dia dikaitkan dengan ajaran urang. Jadi ajaran batak sagetuna mah dina ajaran urang dan masalah usaha sholawat hebatna jeung seluruh sakabeh sholawat anu dicipta anu kaji ngadamel setiap para ulama itu di dalam iman. Aya sholawat Fatihah, aya sholawat Maria, aya sholawat segala sholawat aja. Gitu. Cuma nah cenah ayeuna sadayana jamaah anu kakara lain sakana ismu adon candi bede can bakal dibere sholawat. Ayo we ditagih ismu ada we hayo semua ada we teu dibaheana naon deui ngajaga bisi hate urang ieu padahal teh keur tobat dina musyrik naras sepanjang ayeuna urang can bener mah hate hayo we semua
Tapi bukan berarti urang ayeuna teu cinta ka Kanjeng Nabi kusabab teu bacakeun sholawat. Henteu. Da payana urang ayeuna tobat ka Gusti Allah oge tina musyrik. Eta teh geus marupakeun cinta ka Rasulullah. Naon sababna? Sabab Rasulullah qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Katakan Muhammad apabila mereka itu cinta kepadaku. Gitu nya fattabi'uni. Tuturkeun kami. Gitu. Tah eta pada malah Kanjeng Nabi tobat teh. Seberapa kali Kanjeng Nabi tobat sehari semalam? Tidak kurang daripada 100 atau 70 kali. Itu kurang bisa itu. Gitu. Tah urang teh tobat dikir Isnu Adam teh ieu teh nuturkeun Kanjeng Nabi. Cing ari nuturkeun cinta henteu. Cinta daripada ayeuna urang teu nuturkeun atanapi naon? Atanapi ayeuna menyalahikan aturan. Maneh mau kecinta ka kuring tapi maneh menyalahi bae kan aturan gitu kan. Harusnya. Tuh. Nah. Jadi dina perjalanan dalam iman satu acana ajeuna satu acana ajeuna babak finishing can aya naon can aya doa can aya sholawat tah cara kumaha mun abdi nyahuanan make sholawat tapi sholawatna umum Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad mangga eta mah da umum gitu. Yang tidak boleh itu anu sifatna khusus. Sholawat kamilah eta mah khusus dari saya ngaranan. Sholawat Fatih eta khusus saya ngaranan. Itu mah kangaranan perjalanan anu sifatna khusus kudu hiji lamun dari mana kudu dina waktuna kaduana kudu dibimbing. Nah sababna sabab lamun misalkan ayeuna henteu dina waktuna dar wae nama maca Ismu Adam sama mana kabar jeung sholawat kamilah stres ge. Pas nu anyar teh ngacacan. Eta nya. Nah, nomor kaduana kudu dibimbing. Kapan itu sholawat dipasikeunana diturunkeunana ketika parantos mengalami finishing nyaeta saum 10 dinten alias tah sabab lamun geus difinishing mah berarti geus kakontrol masalah akidah jeung keyakinan urang. Lamun dibere doa oge moal itiman kana doa. Terus pada itu dibimbing macan bener seumpamana lain dibere pasti bakal itiman kana doa. Ari itiman kana doa nya musyrik kopi teh. Ya. Jadi sama-sama model segala amal-amal jeung doa di sajabana gitu ya. Intina adalah kate ulang-ulang ya. Keyakinan ulang-ulang sing nepikeun ka naon sing nepikeun ka kuat. Jadi di dalam iman mah tidak masalah urusan keyakinan kayak bisa diukur. Bener jeung teu benerna keyakinan urang ka Allah, engke diukurna dina saum 10 dinten penyerahan. Sadar pati wae na wirna gatos supamana masih kena aya jimat yang salah saeutik geus teu bisa disebutkeun iman. Panisbatu bainal mukmin wal musyrik umadidan wa didan layas tamian. Nisbat hubungan antara iman dan musyrik teh bertolak belakang, tidak mual mungkin, tidak mungkin ngahiji dina hiji dan dina hiji jalma. Jadi status jalma teh moal kieu Bapak jenal disancan ya iman ya musyrik. Oh. Lamun iman, lamun musyrik bos, musyrik. Nah sababna, sabab kan statusnya beda. Ari jalma mukmin mah ka dituna ku Allah bakal disimpen di surga, ari jalma musyrik mah engke ku Allah disimpen teh dina neraka. Padahal teh haram masuk ka surga. Lamun nya iman nya musyrik, bener kata papaliut bener aya suku di surga, sirah dina neraka, ucap-ucapan kieu, status tada dua. Tadi dijelaskan alladzina amanu wa lam yalbisu. Jalma anu beriman berarti kacau kurang artinya imanna anu mukhlis gitu kan. Anu utuh imanna teu kacau kurang kudaon kumus musik ulai kalahumul amnu itulah orang yang akan selamat di akhirat. Harus baik. Henteu nya kieu kitu wae teh nama kalau di kitu lu kulilikir kopi ka ditu nya. Ya wa. Tas, walau bisawab. Tas gitu. Allah Akbar. Kurang kudu deh dong.
Saya pertawasan. Saya. Selesai.